بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صاد غنديكا كيساره جس كي مصنف صاد غنديكا اجنان مصنف غنديكا ing lapad wahya al adam wal hudus wahya utawi isruna iku al adam sifat adam manana eueuh wal hudus lan anyar watarul adam lan datang eueuh kadatangan eueuh watarul adam lan teka anyar eueuh syin ngandika kisareh ing lapat i'lamuruhan sira ing ana satune kalakuan rottaba iku sampun nartibkeun ki musanib hadhil isrina ikiliki 20 al mustahilata kang mustahil ala hasabi tartibil isrina ing atase ngareken tartib 20 al wajibati kang wajib padakaro maka nutur ajengan musanib mayunapi ing barang kang anapikaken ya barang sifat al ula ing sifat kang awal sumama maka kari-kari barang yunapi nganapikaken ya barang asaniyata ingkang kapindo wahalan eling-eling sama june kada kaya mengkonon madkur ala dalika tartibi ngatasi kiliki tartib ila akhiriha tumukamaring akhiri isrina pal adamu maka utawi adam ewe nakidu sifatil ula ikulalawan sifat kang awal wahia utai sifatul ula al-wujudu iku wujud wal hudus utawi sifat hudus nakidu sifat isania iku ngabubar atau lalawanan sifat kakang pindo wahia utai sifat usania al-kidam iku kidam watorul adam utawi kadatangan anyar kadatangan eweh teka anyar eweh wa yusama iku danaran yatorul adam alpana aing ruksak wa utawi yasitorul adam nakidu sifat tilsalisah iku lalawanan sifat kang kaping telu wa yasifat usalisah iku albaqo langgeng wa istihalatul adam alaihi ta'ala tastajimu istihalatas sifatain akhiratain alaih utawi narima mustahile eweh ingatasi Allah ta'ala mahalur Allah iku ngeprinetep ya istihalah ing narima mustahile sifat roro kang akhir karone ingatasi Allah jala agung Allah wa azalan mulia ya Allah wahuma utai sifatain akhiratain al-hudusu iku sifat hudus watar wal adam lan teka anyara eweh lian al-adama karena satunya sifat eweh idhakan iku tatkalana ya adam iku mustahilan mustahil pihaki inglama kaya Allah ta'ala mahar Allah lam yatasawwar maka ora kagambar ya sifat adam ora kagambar la sabikon ora kagambar ing lam sabik wala lahikon lan ora kagambar lahikon ing dalam zaman lahik nyusuli wabihadha lan kalawan ikila iki tastaljimu istihalata sifatain ta'rifu ninga sira'ana wujubal wujud ing satune wajibna wujud lahu kade Allah tabaraka ma berka Allah wa ta'ala malur Allah
lahu kade Allah aja maha agung Allah wa azama mulia Allah iku yastaljimu netepi ya wujubul wujud wujubal kidam ing wajib sifat kidam wal baqwalan baqom lahu kade ya Allah tabaraka ma berkah Allah wa ta'ala al-mahalur Allah fa'atul kidam maka utai ngatopkan kidam lan lapat baqo hunnalika kene-kene isruna alal wujudi ngatasa sifat wujud min atpil khosi alal am iku tetep saking ngatopkan khos kang khusus alal am ngatasa kang umum awalajim alal maljum atawa netepkan analajim alal maljum kat pil hudusi kaya ngetopkan anyar datang watorwil adami lan teka anyar ewe alal adami ngatasi ewe huna yang kene-kene isruna mustahilatan wainama lam yaktapi lan aing pasini orang alap cukup kimusonib bil awali kalawan awal bil maudiain ing lampangon nan roro lanal maksuda karena satu nikang dan sejak dikru sifati iku nutur pirang-pirang sifat al wajibati kang wajib wal mustahilatilan kang mustahil ala tafsili ingatase mercekani mertelakaken lianahu karena satu huniki musonib lawis taknei kulamun ngopri suguh ki musonib piha ing dalam isruna bilami kalawan umum anil khosak ing khos wabil maljum anil lajim lan kalawan maljum saking lajim lakana maka yakti ana dalika apa ikilki istigna dari atan ikut cukang lantaran ila jahlin kasirin maring bodoh kang akeh min hasaki isrunal wajibah isrunal wajibah likhifa illa wajimi karena samar pirang-pirang kang talajum wa asri idkhol juj'iyati lan karena sulit ngasup kanana pirang-pirang juz tahta kuliyatiha ing dalam sore-sore kuliahna juz'iyah wa khotorul jahli pihadal ilmi adim utawi kahawatiran bodoh ing lam ikiliki ilmu tauhid adimun iku banget agung khawatirna bayam bagi maka sayogi al-i'tina wapos sungguh-sungguh pihi ing lam hadal ilmi bimajidil idohi kalawan kang den wuhi pepertelaan ala qadil imkani ingatase sakadar imkan ngongangaken wal ihtiyati lan ihtiyat al baligi kang banget litahliyatil kulubi kadwe mapayasan pirang-pirang hati biyawakitil imani kalawan iman kang kaya inten mutiara wabilahi lan iku tetep kalawan Allah subhanahu wa suci Allah ataufiku tawi jaluk pitulung wahuwa Allah alhadi ku kang awi hidayah man ing wong yasa ngersakakan Allah ing si iman bimah difadlihi kalawan mulus padal Allah ila sawait tariki maring padane dadalan sod ngandika kimusonib ing lapad wal mumasalah wal mumasalah tu lan sifat mumasalah mapadaan lil hawadisi kade pirang-pirang kang anyar biaya kuna kalan arep entalagian Allah iku jirman jirim aita khudu tegese ngalap datuhu apa datna Allah al-aliyah tukang maha luhur kodron ing ukuran minal pirogi saking kokosong minal pirogi saking kokosong mana tapi rogulaga gabah
lantaran ayah kiai gede begitu maca tijan minal piroks saking rampung. Emang rampung mana hakikatna, moal ka hati lamun rampung mah. Eta khudu datuhu al aliyatu khudun minal pirog, tegus nengalap apa datna Allah al aliyatu kang mahaluhur kod uron ing ukuran minal pirog saking rampung. Moal ka hati kumah nyurahna, nya pengajian kacamatan ngaji tijan ngadehembe. Akhirnya seorang anak nanya berteka harti, kumacan aja itu minal pirog saking rampung teka harti sana sanis rampung kiai manana minal pirog mah ker ngomong kendat Allah tina kok kosong terus naon manana minal pirog saking kok kosong awayakuna tawa kalawan arab enta lagi ana Allah iku arod dan arod sifat kang datang anyar yakumu kang jumenang ya arad bil jirmi kalan jirim au yakuna tarap enta lagi ana ya arad bi jihati niku tetap ing lam arah li jirmin kade jirim awalahu atau lahu kade Allah huwa utaya Allah iku jihad au yutaqayadu tadin kaidan ya Allah bi makanin Allah ayat di satu tempat awa jamanin atau ayah di hiji masa. Awa tata sipu atawa kasipatan datuhu podatna Allah al-aliyah tukang mahaluhur bilhawadisi kalan pirang-pirang kang anyar. Awa yata sipu ataka sipatan ya Allah bisigori kalan letik awil kibari atau gede. Ayatasipu atau kasipatan Allah bil agrod kalawan pirang-pirang tujuan bil af'ali inglam pirang-pirang pekerjaan wal ahkam ilan pirang-pirang hukum. Sin ngandika kisarih inglapad al mislan utawi murad mislan humaikutaya mislan al amroni kurang perkara mutasawiyani kang mapadaan karone bijami sifatin nafsi ing dalam sakabe sifat nafsiyah wahia uti sifatun nafsi alatiku sifat la tatakarraru orang narima tetap hakikat dat apa hakikat dat binuniha kalan ora anana yalati lati wal mutasawiyani pibadi sifati nafsi maka utaikang narima pada karoning dalam setengah pirang-pirang sifat nafsiyah api arodiyah tiatang dalam sifat arodiyah wahia utai arodiyah ikhwa sifatul khori jatuh sifat kang mentuk an hakikati dati saking hakikat dat laisaiku oranana ya mutasawiyani bimis lain iku tetap kang kalawan misil roro pas zedun maka teki jahit masalan inama yumasilu kangin pasini mapadaan hu ing jahit man sapa uang sawahu mapadaan man hu ing jahit pijami sifatihi inglam sakabe pirang-pirang sifat jahit anapsiyati kang bangsa data nafsiyah wahia utaya sifatu nafsiyah ikulapad kaunuhu hayawanan dana pasin kaunuhu utawi anane kijahid iku hayawanan hayawan dana pasin kang andu ini ambekan natikotin kang ngomong ae mufkirotin tegese kang mikir bil kuati kalawan kuat. Amama sawahu anapun utai barang kang mapadan ya barang hu ing kijahid pribadi yang dalam setengah ya sifat sifat ya nafsiyah kalparosi kaya jaran kalparosi kaya jaran
Alladzi kang sawahu mapadan para suingnya jahit bi mujarodil hayawaniyati ing dalam mungkul sifat bangsa hayawaniyah pakot maka balaka tapi palesa mislan lahu maka oranana ya paros ikumu masalah lahu kade jahit mapadaan kade jahit wakadalan kaya palaisa masawahu te barang sawahu mapadan barang hu ing jahit bisipatil arodiyati ngelam sifat bangsa arodiyah kalbayadi kaya bodas aladi sawau kang mapadan ya bayad hu ing ya jahit pil hudus ing dalam barang anyar wasihati ruyati sahlan sahningali wanawi dalikaran sumpone kabeh palaisa maka orang masawah bisipatil arodiyah aidon iku mislan mu masalah lahu kade jahit. Paida arab ta maka tatkal urus sira hakikat al mislain ing hakikat mu masalah sakarone pak lam rusira anal alam ing satone alam kulahu sakabeya alam munhasiratun iku kang narima kabagi usi alam teh bil ajrami sawiji ing dalam jirim wal a'rad lan a'rad sifat anu datang anyar wa hiya utai a'rad al ma'ani iku sifat kang ma'ani kang aya jentulna kang ma'ani kang maujuda alati takumu kang jumenang ya alati bil ajram walasakalan orang mangmang anna satuhune min sifati nafsil jirmi iku tetep setengah saking pirang-pirang sifat nafsiah jirim atahayuju utawi ngalih tempat ay akhtu tegese ngalapaya jirmi kodron ing ukuran minal piroge saking kokosong bihaesu ya juju kalan sakirane weneng ayas kuna parpental menang ya jirim fidalikal qadri ing dalam ikila iki ukuran ayata harok wa tarobah ya jirim anu saking dalikal qadri wa fi nafsiyati lan ikutab suna saking pirang-pirang sifat nafsi sifati nafsihi lan ikutab suna saking pirang-pirang sifat nafsiyah na ya si jirim qabuluhu utaina rimana ya jirim lil agrod kadue a'rad kade pirang-pirang sifat kang anyar teka eli sifatil hadisati tegese kade sifat kang datang anyar nyatane min harkatin saking robah wa sukuninan cicing wa iztima'in lan iztima' wa ibtirokin lan narima pisah wa alwan lan pirang-pirang warna wa agrodin lan pirang-pirang tujuan wana widalika lan sompone kabe. Wa min sifati nafsi lan ikutusna saking sifat nafsiyah na ya si jirim atahsisu tenang tukakan bibadil jihati kalan setengah pirang-pirang jihad wa bibadil amkinati lan kalan setengah na pirang-pirang tempat wa hadhihi sifatu kulluha mustahilatun ala maulana utawi keleke pirang-pirang sifat sakabehna hadhihi sifat iku kang mustahil ala maulana ing atase Gusti sun sedaya jala agung maulana wa jalan mulia maulana payal jamu maka lagi wajib ala yakuna parpentora ana ya Allah taala iku jirman jirim wa amal aradulan anapun utawi arad sifat kang datang anyar pamin sifat pinafsihi maka iku tetep sanga saking sifat dewekna ya arad ya muhu teju menangna ya arad bil jirmi iku tetep kalan jirim wa pinifsi pati nafsi lan iku tetep sanga saking pirang-pirang sifat deweke ya arad wujubul adam uti wajibna eweh lahu kadaya arad fi zamanisani ing dalam zaman kang kaping do liwujudihi kadue anane ya sapa kaya arad bihaisu layabko kalan sakira ora tetep ya arad aslan hale babar pisan
Wa hadza taqiyamu nafsil arad bil jirmi qiyamu nafsil arad bil jirmi kulihi kuluhu kuluhu sakabai hadza iku mustahilun mustahil ala maulana ingatase Gusti Isun sedaya jala agung maulana wa ajamulia maulana walaya sama kawarana maulana idan arekeki mustahil biaradin ku tetap kalan arad li anahu karena satu maulana ta'ala iku maha bersih maulana yajibu wajib kokiyamu jumenang maulana binafsi kalan date maulana ala ma'arabta ingatase barang kang wis uninga sirak tafsiro ing tafsire ya ma ma'arabta pi masabak ing dalam barang kang wis dingin ya barang wallahu a'lamu bi muradihi bidalik. Nu hade eta nyimpen motor dak. Anu wanian pandanya motor si ulung anu maling keur peuting. Ape lain waranian tuh. Mantak ulah tenang. Motor rapihan. Anu wanian. Sod ngandika kimu sonib naikalapa dua hiya ari sifat anu mustahil aya di Allah jumlah 20 hiji Adam eueuh kadua hudus anyar katilu kadatangan ku eueuh teh salah satu di antara sifat anu mustahil aya di Allah. Sin ngandika kisare ilam perlu dikanyahukeun ku aranjeun sadaya sanyana kimusonib eta parantos nyusun 20 sifat anu mustahil ayana di Allah nuturkeun rekenan susunan 20 sifat nu wajib ayana di Allah disusun dimulai wujud kidam bako sampai ke mutakaliman. Kayak disusun wujud hartina ayah mustahil ayah Adam itu bakok hartina kidam hartina Allah Ta'ala mustahil nanti hela hudus anyar jadi na ayah nanti hela ayah mimitina nukatilu bakok mustahil nanti na bakok nyaita torwul Adam kadatangan kau alias panak teh panak. Jadi kitu seterasna. Pada karo mayunapi sifat al-ula sumayunapi saniyahlah. Maka ditutur kukimusanib sifat anu nganapikan karena sifat pertama model wujud artina ayah diawah kentah. Jadi artina ayah jadi awah gitu. Sumayuna pisaniyah maka nu kadua ngeuweuhkeun kana sifat nu kahiji mustahil tina wujud mustahil wa hakada jeung saterusna ala hada tartibi nuturkeun kana susunan sifat nu wajib di Allah maka lalawanana 20 deui dugikeun ka akhirna mana contohna ya Fal Adam nakidu sifatil ula. Ari ngaran Adam, artina Adam tepan eueuh. Eta lalawanan tina sifat nu pertama. Ya ari sifat pertama al wujudu sifat wujud Adam lalawanan wujud gitu. Itu. Nah, nu ngajadikeun dalil mustahil Allah kasipatan ku sifat eueuh Adamillahi Ta'ala. Lau kana adiman lamun Allahna kasipatan ku eueuh. Lam yujad se'un min hadil makhluqa hiji ge mol aya dadamulanana. Allahna Allahna pan eueuh. Wa adamu sayin min hadil mahlukoh ku awun hiji perkara tina sakabe mahlukna batilun batal lantaran geus aya mahlukna
Liana saya min hadil mahlukati musyahada, karena sesuatu tidak makhluk geus jelas kasaksian aya urang salah satuna. Wa wujudi syai'in min hadhihi mahlukatin dalil ala wujudillahi ta'ala, ku ayana sesuatu tidak sakabeh makhluk eta ngadalilan kana ayana Gusti Allah Ta'ala. Dan berarti wa wujuduhu ta'ala nakidun ala hadidihi, ari ayana Allah Ta'ala eta lalawanan kana didna wa wadidite al-adam. Jadi mustahil jadi wajibu fi sifatil alal wujud, wajib dina hakna Allah Ta'ala Allah kesifatan ku wujud. Wa hudusu aingaran hudus lalawanan tina sifat anu nomor kadua, ari sifat nu kadua teh kidam lalawananana nyaeta hudus. Wa tarul adam ari talul adam kadatangan ku eueuh nu sok dingaranan pana ruksak, eta teh lalawanan sifat anu nomor katilu. Nu anu bako tilu, bako teh bako, eta bako pan langgeng lalawananana pana mustahilna. Wa istihalatul adam alaih ta'ala, arifangna mustahil sifat adam ayat di Allah Ta'ala, sifat eweh ayat di dat Allah itu mustahil. Karena mustahil tersebut bisa ngadorong, bisa ngadorong tastaljimu, bisa netepan karena mustahilna dua sifat anu akhir ayana di Allah. Lumantak ada mustahil ayana di Allah karena dua sifat nu terakhir teh ya. Itu eta bakal ngadorong karena mustahil ayana dua sifat nu akhir di Allah. Mana? Hiji hudus datang anyar ka dua torul adam kadatangan ku eueuh. Inu mantak mustahil Allah kasifatan ku Adam, pangna mustahil karena bakal ngadorong karena mustahil dua sifat anu akhir hiji hudus kedua torwal Adam. Dina pada sarwa mustahil ayana di Allah. Naon dasarna li anal Adam, karena ada ngaran sifat eweh. Di mana bukti ayat eta mustahil ayana di Allah, maka mual kagambar baik di zaman sabik tihela, atau mual kagambar baik di zaman lahik sabadana nyusul. Wabihada ku sebab gitu bisa keuninga ku anjen, sanya na wajib na sifat wujud ayana di da'adat na Allah aja wajala, eta ngadorong dari kana wajib na Allah Ta'ala kasifatan ku kidam jeng bako. Maha barokah Allah na, maha luhur Allah na. Ari ngatopkeun kidam jeung bako punalika kana dina. Pareuman. Iya yang di pareuman ya. Tilu awayakuna pijihatin biayakuna pijihatin wal mumassalatul hawadisi biayakuna pijihatin. Nukatilu mustahil Allah sarwa jeng nu anyar kalawan lajimna
biaya kuna pi jihatin lijirmin Allah tu ya ayah jihad na lijirim lijirmin karena jirimna Allah itu ayah jihad na di mana cenata Allah puku di belah timur di belah barat belah kidul awalahu atawa huwa jihadun atau Allah teboga jihad kerdi anu kerdi anu ayu takayadu bimakanin atau Allah tekuari puku cina kerdi surga atau Allah cina puku kerdi neraka kuari tetamu masalah kan anu katil pi mustahil ayat ya Allah ojamanin atau kamari kene cina Allah ayat lagi atau ngesai kena 50 tahun karena 1000 tahunan di kaidanku zaman. Taeta sadayana mustahil. Allah butuh kana tempat kesan ngancik. Allah butuh jihad kesan cicing. Allah nyata busun nan butuh kana masa geus aya sekian jumlahna mustahil. Karena dasarna li anal makana makana wazamana gitu. Dina kitab saja nih mah. Hadisani malaya di tengah gitu li anal makana wazamana hadisani pala yutaqayyadu bihima. Karena ingaran makan mah butuh tempat Allah di mana cenah di aras ke ucang-ucangan. Gitu. Atau Allah lain di aras malah di macam di mana ayana? Ayananya tadi Palestina. Ayat disana kankan Allah ayat di aras ditanya Allah di mana di aras. Ya, tapi aku pada cina ayat-ayatna ar-Rahmanu alal arsy istawa. Jadi ayana di aras. Kumalamun Allah ayana di Palestina moal bisa ayana di aras ar-Rahmanu alal arsy istawa. Lamun kumalamun ayat-ayat nyaritakeun Allah qari'a di Palestina. Ini dahibun ila robbi sayahdin cek Nabi Ibrahim. Aing nek berangkat ka hiji tempat kitu nek menuju Tuhan aing muga-muga aing diberi hidayah. Nabi Ibrahim berangkat ti Mekah ka Palestina. Ini dahibun ila robbi sayahdin cek Nabi Ibrahim. Aing berangkat nek ka pangeran aing itu mudah-mudahan mere hidayah ka aing. Eta berangkatna pan ti Mekah ka Palestina. Berarti Allah Ta'ala di Palestina, jadi Nabi Ibrahim ke Palestina. Kumaha lamun kira-kira lain di Palestina bae. Allah di langit aya di bumi aya. Ih, puguh di Palestina. Kumaha lamun aya ayat nerangkeun, kumaha ayatna? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Di langit Allah rajana, di bumi Allah rajana. Berarti di langit aya, di bumi aya ta Allah. Tuh. Kumaha lamun kira-kira Allah aya di manusia? Moal aya yeuh piraku cenah di manusia. Innallaha ma'as sabirin. Apa aya ma'aan cenah eta? Kitu teh eta kabeh perlu ditakwil. Intina mah Allah eta teu mu masalah jeung nu anyar. Lajimna Allah teu boga tempat di kidul di timur di barat, sakuma tempatna jirim. Allah teu boga tempat geusan diuk, geusan ngedeng di hiji tempat di surga di neraka atau Allah teu kaedan ku jaman geus 1000 tahun atau geus 50 ribu tahun teu karena nu ngaran tempat jeung jaman teh dua nana eta anu anyar pala yutaqayyadu bihima ila ma kana hadisan moal kaedan ku tempat jeung ku jaman kecuali sesuatu di hukuman anyar. Wal maula qadimun sedangkan Allah maha qadim lain hadis ayat ihla kalawan taya mimitina wa kaifa yutaqayyadu al qadim bil hadis laikumaha deka kaidanana cenah qadim sakumaha ka kaidanana bil hadis ku barang nu anyar. Jadi artinya Allah mah teu butuh kana tempat di luhur di tengah di handap itu di depan di belakang samping kiri samping kanan teu butuh Allah cicing di surga di neraka atau terkait dan ku zaman ke 1000 tahun atau 20 ribu tahun yang saja bina. Awat atas si podatul aliyatu bil hawadis.
mustahil Allah Ta'ala kasipatan mumasalah berarti sakumahanya eta jeung nu anyar. Mustahil Allah kasipatan datuan libil hawadis ku sifat anu anyar. Ku sifat anu anyar. Kitu neuleuk kumata ngadenge ku ceuli itu kan ngaranna nu anyar. Allah mah mustahil neuleuk kumata ngadenge ku ceuli. Nanggo parabot. Awayatasipu bisigori wal kibar atawa mustahil Allah kasipatan ku sifat sigor jeung sifat kibar. Allah cenah pugu sagede gunung, Allah bahkan cenah sagede bola, mustahil. Awayatasipu bil agrod atawa mustahil Allah kasipatan sakabeh pekerjaan jeung sakabeh hukum kalawan di jerona aya tujuan. Mustahil kasipatan ku tujuan. Baik dina damelanana atau dina hukumanana seperti Allah ngadamel kijaid. Teu boga tujuan supaya kijaid anu bakti anu taat ka Allah henteu. Atau Allah ngalaksanakeun di tengah laksanakeun taat kana si jaid, di tengah laksanakeun salat ka kijaid. Ku peda kijaidna salat eta engke Allah ngalamang kuat henteu. Teu boga tujuan naon-naon. Sadayana mustahil ayana di Allah. Atawa hukum, hukum hukuman haramna zina, haramna sirqah maling, wajibna salat, wajibna zakat, eta teh di antara eta hukumna eta Allah teu boga arad, agrod teu boga tujuan naon-naon. Sin ngandika kisare. Ari mislan dua perkara anu sami. Eta teh dua perkara anu sarua emang nengge dina sakabeh sifat nafsi. Wahuwahia seperti sifat nafsi teh sifat anu henteu tetep hakikat adat kalawan kira-kira kutayana eta sifat. Kumalamun akur dina sawarehna seperti sawarna pada sifat nafsia ijaed jeung parsi. Ijaed jeung parsi tah. Kijaid atau sifat manusia wujudiah katingali itu aya leungeunan aya sukuan bisa ngomong bisa ambekan jaid alawan aya sarua nangeun sawareh nanti sakabehna pada-pada sifat nafsiah jeung parsi jeung kebo atawa jeung kuda dina pada nanda ta dina pada hayawan kuda hayawan jaid hayawan. Panah beda nanya, ngan itu ayat tak apa ayat sarwa nata, jaid atau manusia teh hayawan, kemudian kebo atau sapi atau kuda hayawan. Tanya teman tu kasebut masalah lantaran ba'dun untuk kabe, wal mutasawiyani pibadi sifati nafsi apil aradiyati. Wa ya sifatul kharijatu an hakikati dati laisa bimislain. Pajaidun modela contohna. Inama yumasilu man sawa fi jami sifati anafsiyah. Eta kijaid jeung eta jeung kuda sarua dina pada sifat nafsiyah. Wahi ari sifat nafsiyahna kaunu hayawanan. Jaid hayawan kemudian embe kuda hayawan ngan bedana ajaid mah da nafsinna tikotin bisa ambekan bisa ngomong ka dituna dohik lahikin sajabin loba mukiratin bisa berpikir dengan kuat ama masawah fi badia kal faros ala disawab bi mujaradil hayawan pakot palesa mislan lahu. Adapun aya hayawan aya perkara anu sarua dina ba dina wungkul dina kuli dina bak dina wungkul seperti kenta di hayawan anan kuda ala di sawah pi mujal hayawan antara kang jaid jeung embe jeung kebo jeung eta jeung kuda sarua di pada hayawan al hayawan al farasu hayawan al insanu hayawan ngeun aya tambahan pan ciri-ciri nah nanti lahik dohi ka dituna loba. Eta mah palaisa mislan lahun teu masalah jaid jeung embe. Teu masalah jaid jeung kuda. Teu masalah jaid jeung kebo.
wa kada antum masalah masawa fi sifatil aradiyah itu sesuatu anu sarwadina pada sifat aradiyah datang nanya kal bayad model bodas aladi sawahu anu nyaruaan eta bayad hu kana eta nya eta anu nyaruaan eta warna bodas kana sijae dina pada anyara jeung bisa katingali warna dari kepala saya dan mislan maka eta jadi sarua maka eta tijad jeung warna anu bodas eta teka sebutnya eta mislan nan contohna kira-kiranya loba meureunnya jahit manusia kemudian ayah arodiyah arod kalbayan arod sawpil arti seperti warna bodas anu nempel di neta hiji perkara eta arodiyah jahit hijaed hayawan sarua tage barangna anyar kemudian aya hiji benda warna bodas sarua tage barangna anyar aya warnaan di arodiyah sifat nutup metep dina eta hiji benda tak hijaed jeung eta hiji benda anu kasipatan ku bodas walaupun sarupada bodas na kulit jaed bodas siji perkara warna bodas teh eta sah katingalina katingali bungkeulekna pala ya saya dan misran malmu masalah jahit jeung kopea jahit aya bentukna kopea aya bentukna datun musakhasatun al musama ki jahit datun musakhasatun al musama bi kopea aya jahit warna putih kopea oge warna putih arodiyah putih dina kopea eta sifat anu tumetep dina kopea putih warna putih anu tumetep dina kulitna si jahit itu sah ditingali na itu aya jentulna sarua pada arodiyah datang anyar-anyaran tapi palesa edan mislan teka sebut masalah antara si jahit jeung kopea paida arabta di mana-mana geus apal sia ta'rifna kan hakikatna mislen pak lam perlu dikanyahkeun anal alama kullahu munhasirun fil ajrom sanyana alam eta keseluruhan dibagi atas dua bagian alam eta di jero ngandung jirim di jero ngandung arod alama itu alam itu di jero na terkandung aya dua hiji jirim kadua arod itu ngaran alam setiap alam pasti tak lepas daripada ajrom aya jirimna dedeg pangadegna datun musakhasatun al musamah bi anu itu kedua a'rod pasti aya sifat anyar-anyaran nu tumetep dina eta alam manusia sarwa ta alam tah kemudian embege sarwa alam dina pada setiap alam bakal kumpul dua hiji aya jiriman bentukna kedua aya a'rod dan sifat nu tumetep anu datangna anyar kana eta embe kana eta manusia wahia a'rod teh sifat anu datangna anyar eta teh ngancik dina jirim dingaranan maani hiji perkara anu aya bungkeulekna alati takum bil ajra manusok ngancik dina eta jirim itu mana ta a'rod warna putih eta pan aya bungkeulekna putih alati takum bil ajrom sok ngancik na dina jirim jirim kopea putih ta jirim baju putih jirim jahit umpamana putih eta putih walaupun akrod sifat anu datang na anyar tapi maani aya bungkelek na katingali cekurang anu sok cicing na dina eta jirim dina eta dahat walasa kang geus teu mangmang saenyana tina setengahna sifat datiahna jirim atahayu ngaran jirim mah biasa sifat anu tumetep dina eta jirim datiahna eta jirim sok tahayu ai akhdhu qardan minal firq butuh ngana tempat saukuran gedena eta jirim lamun eta jirim sagede embe butuhna sagede embe ta tempat anu pake cicing ku jirim lamun eta jirim alam dia butuhna segedena sagede kebo maka sagede kebo
nu dibutuhkeun ta ku jirim ku kebo. Bihaisu ya juju ayas kuna pidalikal kodri kalawan yenta wenang cicing na eta kebo saukuran kebo dina eta ukuran kebo segede kitu sakitu atawa keuleumpang ka kebo ya taharoku anhu butuhna segede kebo cicing kana tempat butuh segede kebo leumpang na geh butuhna segede kebo leuwihanna mah lain tong tadi ka butuh doang urang segede urang tempat anu dibutuhkeun urang teh segede urang pirogna ieu. Yelah, orang kercicing segede kieu nu dibutuhkan tempat kurang. Kayak orang nangtung lempang eta pirog nah nu dibutuhkan segede kitu. Ah, tina setengah na pirang-pirang sifat nutumempetnya nutumantelnya tina jirim. Kitu jirim teh sok narima kana arod. Naon teh arod? Sifatil hadisati sifat anu datang anyar. Mana contohna? Min harkatin jirim sok robah, mawasukunin jirim sok cicing, wa istimain jirim sok kumpul, sok pisah, boga warna, boga tujuan, lobalah. Warna hidalika jirim mah gitu. Sok lempang, sok diuk, sok cicing, sok ngendeng, sok kumpul, sok pisah, ya warna anak, ya tujuan, jirim mah gitu. Tina setengahna sifat anu bangsa datina jirim, nyaeta jirim sok narima kana arod. Mana diantarana seperti biba dil jihati wa belam kena jirim sok butuh kana jihad. Kuari cina kerai di belah timur. Atau kana tempat biba dil amkinati butuh kana tempat. Ayin nanti umpamana cina ke di Jakarta, ke di Tangerang, ke di Jero Imah, ker di jero mobil amkina. Wah hadis sifat kuluha mustahil ta'et anu tas cacah karayap kabe. Baik sifat nafsiah na jirim gitu. Wa ima sifat nafsiah na anu narima kana arad na eta jirim. Eta sakabe na eta mustahil ayana di Allah mahjala wa aja. Payal jamu maka pasti ala yakuna ta'ala jirman. Yentah mual bukti Allah di ngaranan jirim lantaran eta tadi mustahil kabehayana di Allah maka mustahil Allah di ngaranan jirim. Wa amal aradu adapun ari arad. Arad dan sifat anu datang anyar nusok cicing tumetep dina jirim. Pamin sifati nafsihi tina setengah sifat nafsihana arad kiamu bil jirmi sok dek cicing dina jirim. Kitu tina sifat datiahna arod eta wajib cicing tina setengah sifat nafsiahna arod eta sok jumeneng dina jirim jeung tina setengah sifat nafsiahna arod de wajib eueuh dina hiji jaman anu nomor kadua kitu wajib ka kadatangan ku eueuh. Tina sifat datiahna arod eta wajib eueuhna jeung wajib henteu sarua dina jaman anu kadua seperti ya seperti itu. Eta ta pintu ta eta pintu nu akayeuna lain pintu anu poe kamari daun ayeuna hejo ta anu di pinggir urang aya daun kacapi hejo na daun kacapi poe ayeuna eta lain hejo keur poe kamari kitu. Gelap anu basada tadi eta dan gelap anu basada poe kamari padahal gelap-gelap keneh nya lain kitu arod mah kitu arod mah kitu. Jadi tina setengahna tina sifat datna arod eta wajib kasipatan ku eueuhna jeung wajib henteu saruana dina jaman anu kaduana seperti hejo daun poe ayeuna eta lain hejo daun anu poe kamari pintu ayeuna eta lain pintu anu poe kamari ieu tempat anu pake diduk urang kabehan babarengan di dinya anu ayeuna pake diuk di dieu ieu lain tempat diuk anu keur poe kamari kitu. Liwujudihi bihaitsu la yabqa aslan kalawan sakirana eta jirim teh moal tetep dina hiji tempat si arad teh moal tetep itu numantak lana mal tetep mal sarua tempat anu pake diuk ayeuna lain
Wa hadza quluhu mustahilun ala maulana. Taeta sakabehna nu eta jamu nafsi arad bil jirmi eta kabe mustahil ayana di gusti urang mah. Falaisa idan bi aradin. Maka tebukti gusti Allah eta arad sifat anu datang nanyar liana ta'ala yajibu qiyamuhu bi nafsihi karena sanyana gusti Allah ta'ala eta wajib kasipatan ku qiyamuhu bi nafsi jumeneng nadat Allah kalan kudatna alama arab tatafsiro bima sabat sakumanu parantos kauninga kuanjen tafsirna penjelasanana tentang qiyamuhu bi nafsihi bima sabat ngustihulah wajibulahu wallahu a'lam bissawab.